Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar anak-anak yang soleh dan soleha? Semoga kita semua selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala dan selalu dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin ya rabbal alamin. Sekarang Miss akan membahas materi yang ada di buku paket halaman 34, yaitu bab 3 ya, pepujian. Perhatikan di sini ada panyungsi bahasa perkara pepujian. Pujian teh asalna tina hasil karya sastra Sunda anu diwangun puisi ugeran. Jadi pupujian itu berasal dari karya sastra Sunda, puisi ya. Kemudian pupujian teh asalna tina kecap puji, robah jadi pujian terus jadi pupujian. Pupujian itu berasal dari kata puji, berubah menjadi pujian, dan sekarang kita sebut dengan pupujian. Artina kekecapan anu ngagungkeun pangeran atau Gusti Allah Subhanahu wa taala. Artinya kata-kata yang mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Ditilik dina wangun jeung eusina, pupujian teh eusina nyokok kana ajaran Islam. Biasanya pupujian itu berisi tentang ajaran-ajaran Islam. Temanya itu ajaran-ajaran Islam ya. Pupujian teh asalna tina syair. Nyata puisi nu asalna ti sastra Arab. Pupujian itu berasal dari syair, yaitu puisi yang asalnya dari sastra Arab. Kukituna wangunna oge kauger siga wangun syair. Jadi wangunnya itu sama seperti syair. Upama nilik wangunna pupujian teh kauger ku Purwakanti, sasaruaan kecap atau enggang. Jadi pupujian itu dibatasi oleh Purwakanti. Pupujian dibatasi oleh Purwakanti. Purwakanti itu apa? Purwakanti itu kata-kata, beberapa kata yang sama harus ada, kemudian beberapa suku kata yang sama pun harus ada. Ya. Kemudian jumlah engang dina unggal jajar pada lisan. Kemudian dibatasi dengan jumlah engang, jumlah suku kata pada setiap baris. Pada lisan itu baris. Jeung jumlah pada lisan dina unggal pada, dan jumlah baris dari setiap bait. Pada itu bait ya. Eta sababna pupujian teh kaasup kana karya sastra wangun ugeran puisi. Nah, itulah sebabnya kenapa pupujian itu termasuk ke dalam puisi, karena dia dibatasi oleh Purwakanti, kata yang sama dan jumlah suku kata. Kemudian jumlah barisnya pun harus ada pada satu bait, sama seperti puisi ya. Ngagalindengkeun atawa ngagaleukeun ngagalindengkeun atawa ngalagukeun pupujian teh disebut nadoman. Jadi menyanyikan suatu pupujian itu biasanya disebut dengan nadoman. Dina tradisi Sunda, pupujian teh sok digalindengkeun atawa dinadomkeun di masjid atau madrasah. Untuk orang-orang Sunda atau tradisi Sunda, biasanya pupujian itu dinyanyikan ketika di masjid, dinyanyikan di masjid atau di madrasah. Biasanya pupujian dinyanyikan itu atau dinadomkeun sebelum azan berkumandang. Ada juga yang khusus dinyanyikan ketika ada acara rajaban, muludan, atau samen. Kukituna keur urang Sunda mah pupujian teh aya tujuanana, nyaeta muji syukur ka Gusti, shalawat ka Kanjeng Nabi, doa, pepeling, ajaran agama jeung sejarah para nabi atau rasul. Jadi untuk orang-orang Sunda yang pupujian itu sebenarnya ketika mereka sedang pupujian atau sedang nadoman pupujian itu mempunyai tujuan, ada tujuannya, yaitu untuk apa? Untuk mengucap syukur, untuk rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, dan bersalawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Kemudian untuk berdoa juga, dan untuk pengingat diri, juga untuk
mengetahui sejarah-sejarah Rasul, sejarah-sejarah Nabi itu biasanya lewat pupujian. Itu ya. Lanjut. Pupujian teh mibanda wangun jeung adegan nutang tuh. Jadi pupujian itu mempunyai adegan yang pasti. Sameme mika weruh wangun jeung adegan pupujian pek tengetan deui contoh pupujian ieu dihandap. Ada contoh pupujian di bawah ini, kita lihat. Gusti urang sadaya Kanjeng Nabi nu mulia Muhammad jenenganana Arab Quraisy nya bangsana. Nah, pupujian di luhur teh jumlahna sapada. Contoh pupujian di atas itu jumlahna sapada. Sapada itu jumlahnya 1 bait. Kemudian dina sapada aya 4 padalisan. Dalam 1 bait ini ada 4 baris. Unggal kecap panungtung dina unggal padalisan sorana sarua a. Unggal kecap pada panungtung. Setiap akhir kata dalam 1 baris. Dalam 1 baris kata terakhirnya, lihat kalian huruf vokal dari kata terakhir pada baris pertama, baris kedua, baris ketiga, baris keempat itu huruf vokalnya A semua. Kalau huruf vokalnya U nanti U semua gitu ya. Sepadalisan jumlahnya aya 8 engang. 1 padalisan itu atau 1 baris jumlahnya ada 8 engang. Maksudnya ada 8 suku kata. Gusti urang sadayana. Jumlahnya ada 8 suku kata ya. Lanjut. Nah, randengan dina pupujian unggal jajaran nurutkeun wirahmana dibagi ku randengan. Nah, ini ada contoh lain, Gusti urang, kemudian garis miring sadayana. Kanjeng Nabi garis miring anu mulia. Jadi dibagi per kata ya. Kanjeng Nabi anu mulia. Muhammad jenenganana Arab Quraisy nya bangsana. Rumpaka pupujian teh mibanda ajen sastra, mempunyai unsur sastra. Umumna ditulis dina wangun puisi. Biasanya ditulis di dalam bentuk puisi. Ukituna rumpaka pupujian teh mibanda unsur-unsur puisi. Jadi pupujian itu mempunyai unsur-unsur seperti unsur-unsur puisi gitu deh. Bisa di paruluh naon temana. Jadi bisa kita tentukan temanya itu apa, kumaha nadana, nadanya bagaimana, amanatnya apa, dan apa yang diceritakan. Perhatikan di sini ada jejer atau tema. Tema teh gagasan pokok anu rek ditepikeun ku nu ngarang rumpaka pupujian kanu macana. Tema itu adalah gagasan pokok yang mau disampaikan oleh si pengarang kepada pembaca. Upamana wae pupujian di luhur jejerna ngeunaan riwayat Nabi Muhammad SAW. Jadi untuk contoh pupujian di atas, temanya itu mengenai Nabi Muhammad SAW. Sekarang Miss bahas yang B, nada jeung suasana. Nada itu apa? Sikap pangarang kanu maca. Tina sikap pangarang ngabalukakeun ayana suasana nu karasa kudu maca. Dari sikap si pengarang itu menggambarkan adanya suasana yang dirasakan oleh si pembaca. Geura titenan rumpaka pupujian jadi dihandap. Jadi ada contoh pupujiannya yaitu karasa kersakarat dirina kaliwat-liwat karena ibadah diliwat tara ngalakukeun salat. Nah, dumasa rumpaka pupujian di luhur. Melihat dari pupujian di atas, katangan sikap pengarang teh hayang ngabejaan ka nu maca yen ari sakarat jalma nu tara salat mah nyerina kabina-bina. Dari sikap si pengarang itu mau memberitahu kepada si pembaca kalau sakaratul mautnya orang yang gak pernah sholat itu sakitnya sangat sakit sekali. Jadi dari situ si pembaca bisa merasa takut dan dia akan menjadi rajin sholat gitu ya. C. Rasa itu apa? Rasa teh sebentar. Nah, kita perbesar. Rasa teh ngajiwaan isi pupujian. Jadi rasa itu menjiwai isi dari pupujian.
Rasa dina pupujian kapanggih sabada dinadomkeun. Ngareunah henteuna pupujian teh apan karasana sabada dinadomkeun atawa digalimbingkeun, komo mun babarengan mah nadomkeunana leuwih ngajiwaan. Jadi rasa yang ada di pupujian biasanya akan kita temukan ketika kita menyanyikan pupujian tersebut. Nah, apalagi kalau dinadomkeun atau dinyanyikannya secara bersama-sama, maka penjiwaannya atau rasanya akan dapat gitu ya. Sekarang kita lihat amanat. Amanat teh nyaeta pesan pengarang anu karasa kudu maca atawa ngaregepkeun pupujian kudu maca. Jadi amanat itu yaitu pesan dari si pengarang kepada si pembaca atawa orang yang memperhatikan pupujian. Tapi najan kitu amanat dina pupujian ditangtukeunna teh gumantung kudu maca. Artina dibere kebebasan pikeun nangtukeun amanat dina hiji pupujian. Tapi amanat dalam pupujian itu biasanya tergantung gimana si pembaca. Artinya si pembaca memberi kebebasan kepada si pengarang memberi kebebasan kepada si pembaca untuk menentukan apa itu amanat dari pupujian yang dia baca atau yang dia nyanyikan. Nah, berarti setiap orang itu mempunyai pendapat masing-masing tentang apa amanat dari pupujian tersebut ya. Bisa beda-beda. Menurut si A amanatnya ini, menurut si B amanatnya ini gitu ya. Terus purwakanti. Purwakanti itu apa? Titenan di rumpaka pupujian di handap. Kita lihat lagi contohnya. Gusti urang sadaya. Kanjeng Nabi anu mulia Muhammad jenenganana Arab Quraisy nya bangsana itu satu bait. Kemudian ada pada lisan jajaran pertama, coba dilihat situ ada panah. Rumpaka di luar teh jumlahna sapada atau satu bait. Sapada dibangun ku opat pada lisan ada 4 baris. Dina rumpaka di luhur aya sora-sora anu sarua dina unggal pada lisan. Ada sora-sora, ada vokal-vokal yang sama. Di setiap jumlah barisnya itu ada suara-suara yang sama. Dina pada lisan kahiji nu sarua teh sora A, dina pada lisan kadua nu sarua teh sora A. Dina sora-sora nu sarua dina rumpaka pupujian kitu teh disebut purwakanti. Jadi vokal-vokal yang sama antara baris pertama, baris kedua, baris ketiga, baris keempat, vokalnya sama A, itu disebut dengan purwakanti. Purwakanti teh nyaeta padekeutna atawa saruana suara kecap dina ungkara kalimat. Jadi purwakanti itu adalah berdekatannya suara atau sama atau suara kecap atau kata-kata yang sama di setiap baris ungkara kalimat. Di setiap kalimat-kalimatnya ada kata-kata yang sama atau ada kata-kata yang hampir sama yang vokalnya itu sama. Nilik perenahna purwakanti teh aya 2. Ada 2 purwakanti yaitu suara atawa padekeutna suara kecap nu ngajajar ka gigir dina sapada lisan disebut purwakanti rantaian. Jadi ada purwakanti rantaian yaitu suara yang sama ke pinggir. Contohna rumpaka pupujian di luhur. Nah, itu purwakanti rantaian. Sedangkan kalau purwakanti runtuyan yaitu purwakanti mana tadi? Yaitu padekeutna sora kecap nu ngaruntuy ka handap. Tur biasana aya ditungtung ungkara pada lisan mah disebut purwakanti rantaian. AA BB anu udagan dina pupujian nyata engang panungtung dina kecap pamungkas unggal jajaran. Jadi ada purwakanti rantaian yang suara vokalnya sama ke samping. Kemudian ada purwakanti runtuyan yang suara vokalnya sama ke bawah, ngaruntuy itu merumbai gitu ya.